A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kamari enggeus sampai kana ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tati alhamdu ti bismillah nepikeun ka maliki yaumiddin eta bagian Allah dalam Fatihah. Maka aya dina hiji hadis disebutkeun cek Allah kuring ngabagi Fatihah teh dua. Satu bagian untukku, bagian yang lain untukku dan hambaku. Bagian Allah teh eta ti bismillah nepikeun ka maliki yaumiddin. Sebab itu menyebutkan tentang bahwa kita harus memulai segala sesuatu dengan basmalah. Harus bersyukur dalam segala keadaan, maca alhamdulillah. Harus nyata menerangkan tentang sifat-sifat Allah di antaranya Ar-Rahman, Ar-Rahim. Menyebutkan bahwa pemilik kekuasaan mutlak hakikat adalah Allah, apalagi engke pas poe kiamat. Maka disebut Malik Yaumiddin, yang menguasai, yang memiliki hari kiamat. Pada saat itu tidak ada yang mampu. Eueuh nu berkuasa. Kuari nyaho urang loba nu berkuasa kan. Kuari urang nyaho Allah Maha Kuasa, tapi loba nu berkuasa, nu boga duit berkuasa. Nu boga jabatan, nu boga kelebihan gitu kan. Dan mereka mengakui nanti pada hari kiamat semua tidak ada yang mengakui kekuasaan lain kecuali kekuasaan Allah. Jadi jentrek jasa. Jelema nu kuari teu daek salat ge, teu daek iman ge, engke pas poe kiamat mengakui kekuasaan Allah. Kan kuari maloba jelema nu teu nyaho kana kekuasaan Allah, kahalangan. Pada unggal poe nyana bisa dahar bisa naon. Sebutkeun aing ieu bisa beubeulian karena aing boga duit. Poho nyana bahwa eta kuasa Allah aya di dinya. Saya bisa begini-begini karena saya sehat misalkan. Poho nyana kuasa Allah aya kahalangan ku sehatna teh. Kekuasaan Allah sudah tampak kuari geus aya geus jelas, cuman loba jelema nu teu nyaho pedah kahalangan. Tapi engke poe kiamat mah henteu, eueuh hahalang kabeh bakal nyaho. Jelas sejelas-jelasnya kekuasaan Allah pada hari kiamat. Teh eta nu jeung Allah. Falabah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ketika orang maca eta, cek Allah bagi hambaku apa yang dia minta gitu. Jadi mun urang maca Fatihah teh Allah ngajawab. Maka disunahkeun Fatihah teh saayat-saayat, terutama mun keur salat. Sebab seolah-olah urang keur ngobrol jeung Allah. Mun urang maca Bismillahirrahmanirrahim. Santai. Tungguan batur ngajawab. Mun urang ngomong kan gitu mun ngobrol teh. Ulah main oyuh. Maka disunahkan Fatihah itu diputus-putus gitu, teu sakaligus. Karena seolah-olah apa? Seolah orang keur ngobrol jeung Allah ya urang geus bismillah, tungguan Allah ngomong, Allah ngajawab gitu. Maka disunahkan saayat-saayat teh kos gitu. Karena dina hadis sebut gitu, ketika orang ngomong iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bagi hambaku apa yang dia minta. Cek Allah tah bahasa Allah. Ngajawab. Allah teh kana babacaan urang dina Fatihah. Ta iyyaka na'budu teh kan Quran teh firman Allahnya, ucapan Allah. Ucapan Allah teh aya ucapan Allah langsung. Aya Allah mengabadikan ucapan makhlukna di dalam Al-Qur'an. Lamun saya ngomong kieu, Herman pangcokot pangjieunkeun kopi. Herman ngomong ka Aji, "Ji, pangjieunkeun Haji Ai kopi." Eta bahasa pangjieunkeun Haji Ai kopi, eta omongan sa? Omongannya kan? Omongannya kan? Teu bisa disebut omongan urang itu. Seperti Allah nyeritakeun tentang Nabi Musa. Cek Nabi Musa ketika Bani Israil ditinggalkeun, dititipkeun ka Nabi Harun, laju nyembah sapi, Nabi Musa marah. Cek Nabi Musa teh, tapi cek Nabi Harun, dicekel Nabi Harun teh jenggotna. Maka Nabi Harun teh jenggotna putih sabelah. Eta urang dicekel ku Nabi Musa. Jadi putih, leungeunna pohara aja nyekel putih. Tampiling pae. Cekel kieu. Cek Nabi Harun, qala ya ibna umma la ta'khudz bi lihyati wala bi ra'si. Cek Nabi Harun, qala Harun, cek Nabi Harun, wahai anak ibuku, saudaraku. Jangan ulah-ulah nyarekanan kula lah gitu. Ulah nyalahkeun kula pada bahasa gitu. Eta kan ayat Quran, tapi eta omongan Nabi Harun diabadikan oleh Allah dalam Al-Qur'an. Ucapan eta macam kos kieu ye. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in anu pihartieunana kamari ge hanya kepadamu kami menyembah, hanya kepadamu kami mohon pertolongan. Lamun eta murni ucapan Allah atuh teu kaharti. Ngerti? Heeh. Maka eta teh cek ulama dikira-kirakeun aya bahasa kieu. Kul ucapkan olehmu.
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi eta teh nitah ka urang, lain Allah ngomong langsung kitu lain. Pak Ino pan jaro ya, cek Pak Ino kieu. Hanya kepada Pak Jaro saya meminta tolong. Panjana jaro teu harti kan. Maksudnya kieu kul bejakeun ku sia gitu. Bejakeun ku maneh. Ka Pak Jaro bae minta tolongna gitu. Ya jeung ieu kan kalau itu murni ucapan Allah langsung kan itu atuh kumaha manya Allah nitah ka awakna sorangan kan gitu. Itu mentakdirkan mensisipkan suatu lapan kul gitu. Ucapkeun ku anjeun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tah dina Quran teh kos kitu tah anu di antara anu rieutna teh. Maka tidak bisa sembarang orang mentafsirkan apalagi dengan bahasa terjemahan langsung bae. Sebab eta omongan saat lamun teu ngarti kadinya nama. Masa Allah ngomong gitu? Eta mere pagah ka urang, maka mentakdirkan sesuatu. Mengira-ngirakan aya lapan sebelumna. Kos kieu bae sih, Mang Ajo cager. Kumaha kabarna Mang Ajo? Cager. Eta ujug-ujug cager bae. Eta aya hareupna. Keadaan saya cager, gitu kan? Ngan eta dipicen karena geus teu butuh deui. Karena tuh nantung. Henteu kieu, karena tuh saya keur nantung. Lagi ngapain? Nonton TV misalkan. Henteu kieu, ngapain? Saya lagi nonton TV. Henteu hambur atuh kan. Tapi aya awalna pasti eta. Kos kamari bismillah teh ya. Dengan menyebut nama Allah. Dengan naon ujug-ujug aya dengan bae. Dengan itu kan berarti aya sesuatuna dua. Kos baris. Jelema baris minimal 2. Terus di mana? Terus ngaji rombongan tapi sorangan doang. Banyak rombongan sorangan. Rombongan minimal 3. Bahasa rombongan teh. Dengan menyebut nama Allah. Saya diharapna maka cek ulama eta diharapna teh saya memulai. Jadi seolah-olah ya orang minum bismillahirrahmanirrahim. Saya minum dengan menyebut nama Allah. Orang dek dahar bismillahirrahmanirrahim. Saya makan dengan menyebut nama Allah. Orang dek lempang saya jalan dengan menyebut nama Allah. Naik motor, saya naik motor bismillahirrahmanirrahim. Saya naik motor dengan menyebut nama Allah. Kitu aya bahasa eta na heula. Karena dengan mah kalimat penghubung. Tidak mungkin ujug-ujug aya kalimat penghubung bae. Kasaha ngahubungkeunana. Nah, seperti ieu sisipan nu dibuang. Artinya kul ucapkanlah olehmu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya ke Allah nyembah, hanya ke Allah mohon pertolongan. Ya jadi isyarah di dia cek para ulama, maka didahulukan na'budu kakarak nasta'in. Artinya naon? Ingin mendapatkan pertolongan dari Allah, nya ulah teu ibadah. Ibadah heula. Sebut lagi, hanya kepadamu kami menyembah, kakarak memohon pertolongan. Eta adab meskipun Allah mere bae ka sasaha ge sanajan tilok ibadah. Tapi urang ieu pan eta hitobna ka urang, nitahna ka urang sebagai hamba, selaku hamba ya ada ya pantesna ibadah heula karak menta. Laksanakan dulu kewajiban, karak tuntut hakna gitu. Maka di ayat lain disebutkan wasta'inu bis sabri was shalah. Pintalah pertolongan oleh kalian dengan sabar dan sholat. Eta sabar dan sholat itu naon? Ibadah apa? Ibadah eta sabar dan sholat ya kan? Ajuna budu dengan bahasa kami. Kami menyelain saya. Bukan saya menyembah, tapi kami menyembah. Kita mengisyaratkan bahwa ibadah itu dalam satu waktu tertentu, ya, atau bahkan banyak ibadah yang sunnahnya itu bareng-bareng. Jamaah. Maka sholat sunnahnya berjamaah. Supaya naon? Supaya dikumkeun muncul. Salah satu permintaan tolong kita kepada Allah adalah agar ditolong dalam hal ibadah supaya ibadah urang teh cocok jeung ka hayang Allah. Karena tadi butuh pertolongan. Hayang ibadah bisa sesuai sakumaha jeung ilmuna, gitu. Itu butuh pertolongan. Ti Allah gitu. Supaya ibadah urang teh dihijikeun jeung ibadah batur. Supaya naon? Geus nu dideuleu ku Allah nu bagus, nu jorenah teu dideuleu. Makanya dina berjamaah makmum masbok teu maca Fatihah tapi teu naon geus ditanggung ku imam. Itu mengisyaratkan bahwa tolong menolong, nasta'inu kami berarti orang itu harus tolong menolong. Terus na'budu jelema ge dina ibadah eta kudu usahakeun bareng-bareng. Berjamaah gitu paribasana. Aya baturna ya. Sebab nanti manusia itu masuk surga enggak sendirian. Babarengan.
Kababarengan lah jeung anu hade ambeh ka bawah hade. Dibakeun contohan kamari, mun urang meuli baju hiji pasti milihan. Hiji-hiji. Tapi mun meuli baju 50 kodi moal dipilihan. Capek-capek urang milih. Geus bae bagus gitu. Makanya Tuan Syekh Abdul Qadir dina siji ieu na manakib nyebutkeun, ya murid kula beusi maneh ka ditanya ku mungkar nakir geus beja bae murid Syekh Abdul Qadir. Eta murid Syekh Abdul Qadir gitu. Jadi nyana anu dibawa. Fokus ge bae lah jelema loba pangajian ieu semana. Terus di mana tuh ieu? Tos ngaraji padahal hiji nu HS. Tapi kan statusnya tetep ngaji. Mun nyeun statusnya gitu, WA story. Statusnya ngaji. Status itu penting loh. Maka di hadis juga disebutkan, orang muslim itu di antara dua kebaikan. Di mana? Dohor setelah melakukan kebaikan, menunggu asar, dia menunggu kebaikan. Maka mun mantah sholat dohor ya, orang gawe deui ka bengkel, gawe deui ka pabrik, asup deui ka kandang hayam, mawaan awi deui. Eta ulah niat gawe doang, aing mah nungguan sholat. Jadi status orang nungguan sholat, lain yang duit. Begitu keur di kandang ayam pae. Ayam naon? Umpamanya, eta orang jelema teh misalkan hendak berangkat ke kantor haju maot, tabrakan. Statusnya lain keur neangan duit ditulis ku malaikat Ijroil teh. Keur nungguan sholat. Ih bagus. Bagus. Ke status kudu hade. Statusnya kan ngaji, padahal di jero mah. Nah, eta gitu. Geus kajut. Eta sakompet daun ke ieu mah rombongan nu ngaji. Padahal mah teu kabeh ngaji eta anu ngadon saya. Tahlil, terus di mana terus tahlil padahal mah teu kabeh maca ilallah eta. Anu ngadon hayang berkat doang gitu kan. Anu daripada di mah dicarakan pamajikan mun aing ilu tahlil. Tah supaya kitu tah ibadah babarengan teh kitu. Berjamaah segala macam. Jadi tadi hiji-hiji. Kan lamun sorangan mah berarti yang tanggung jawab sendiri. Tapi lamun babarengan, teu babarengan. Dicokot nu bagusna bae. Sarua jeung nasta'in eta make bahasa kami. Sepertinya orang tua harus saling tolong menolong. Nandakeun. Salah satu cara yang Rasul ajarkan ketika orang hayang pertolongan Allah selain cek Allah tadi wasta'inu bis-sabri was-shalah, aya masyhur dina hadis Kanjeng Rasul, wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi. Allah akan menolong hambanya selama hamba itu menolong saudaranya. Artinya kudu aya tolong menolong. Mun hayang ditulungan batur. Mun hayang dipikanya nyaah ka batur. Mun hayang dihormat, hormati orang lain.